Silalatu Gunung Salak. Dina episode Huru-hara Alam Siluman. Silalatu Gunung Salak dibaca sagemleungna tina roman fiksi sajarah nggambarkeun lalakon 100 tahun sabada pajajaran urang. Tong hilap subscribe, jempolna bagikeun di medsos para wargi sadaya. Sareng diantos pangrojong tur silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar cerita dongeng Sunda Pedaran Kang Gilang karya Aan Merdeka Permana dina judul Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Dina episode Huru-hara Alam Siluman. Wilujeng ngadangukeun Waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda. Di tengah jalan sambuat manehna jongjon lumpat di hareupeunana aya jalma nu keur ngajegan nangtung siga anu ngahajang ngahalang-halang manehna. Sanaya mah geus langsung ngajudi ieu jalma teh tangtu kaki tangan kumpeni, maksudna teh rek megat-megat manehna supaya ulah nulungan ki Mas Tanu. Atuh basa geus adu hareupan teh ti tata pasiningan. Keprak bae sanaya teh nonjok ka eta jalma. Cek pamikir sanaya ku sajurus oge eta jalma anu awakna regeng teh ngaceleng kana rungkun. Hiya, keprak. Sanaya kagetin pisan sabab anu bieu ditonjok teh salianti teu regrog-regrog oge teh lamak bisa malik ngarajang ku tenggelan leungeun anu meber ka hareup. Hiya, hut, hiya, puk. Baruk sia teh jago euy. Kakara aing manengenan kaki tangan kumpeni sakieu hebatna. Ceuk sanaya nulak cangkeng padahal ari musuhna mah kabireungeuh geus pasang kuda-kuda deui basa cik keneh nyodorkeun tenggelan dampal meber teh. Ditempas kula laki diikat hideung jeung baju rompi hideung teh. Ulah ngacapluk teu pugos ya. Makin uding aing kaki tangan kumpeni sagala. Malah sia meureun anu kitu mah. Nu matak ayeuna ku aing sia bakal dipodaran. Ceuk si ikat hideung anu awakna langkoyang teh. Ari dicumretak kitu mah ngan gapruk bae eta lalaki teh narajang ka sanaya bari hut haet nyieun jurus. Mangge heula ngajodog sia. Ceuk sanaya bari kacungkeun leungeun ditah musuh eureun heula. Nah sia make rek ngatur aing sagala rupa. Sieun nya nenjo jurus aing. Si iket hideung teh ka tembong nulak cangkeng. Aing apal pisan kana jurus sia. Kunaon sia make ngagunakeun jurus sumdangan deuleu. Ceuk sanaya pipilueun nulak cangkeng. Nya kumaha aing we? Da eta mah aing turunan sakawayana. Tembal si iket hideung teh anggar nulak cangkeng. Baru turunan sakawayana. Ceuk sanaya deui bari semureuwas. Heuh deuleu. Aing mah datang ti karatuan Sumedang Larang. Omong si iket hideung deui. Ieu bisi teu apal. Nya aing turunan Santoan Sawana Buana teh. Ceuk si iket hideung dangoh bakating ku agul kana eta ngaran. Sanaya mah teu milu agul sabab rumasah teu apal sah-sahanna jalma nu ceuk keneh dipika agul ku si iket hideung teh. Anu aing helok mah ieu mangkeluk teh datangna ti Sumedang Larang. Aya ku nyucud ayeuna bilu ka kumpeni. Ceuk hate sanaya bari semu-semu nyengir. Pantos nasi iket hideung teh mireungeuh yen bibir sanaya teh ngarenyuh siga nu ngece.
Buktina acan oge sanaya eureun seurina ngan gapruk we teh jalma teh geus narajang deui. Atuh sanaya teh kapaksa babalecetan mengparkeun panarajang siket hideung anu tapis ngulinkeun jurus sumedangan. Heup. Nari sia mana ku ganggas teuing. Abong balad kumpeni sia. Meni jahat babarian ambek deh. Sanaya babalecetan. Sia anu jahat mah. Sia balad kumpeni mah. Walon siket hideung malikna campah. Pugu sia balad kumpeni mah. Eces geuning make megat-megat aing di jajalaneun. Tangtu sia teh pipilueun ngalawan Ki Mas Tanunya anu rek diboyong ka Batavia. Sia teh tangtu pipilueun ngawal Ki Mas Tanu. Ceuk sanaya tutunjuk. Demi dicaritaan sarupa kitu ku sanaya seiket hideung teh ngadadak ngarandeg heula. Ari sia rek naon lompatan teh bewetan. Omong seiket hideung kerung. Aing marek nulungan Ki Mas Tanu deuleu, tembal sanaya tatak. Siapa juang atawa lain? Sanaya tacan waka ngajawab dah hayang nyaho ka mana maksudna eta pananya. Tapi sanggeus mikir sakedapan manehna geuat nganyakeun. Heuh, balad pajuang deuleu. Kakara oge tuus carita kitu si iket hideung mah geus gapruk deui narajang. Plak. Sakul tenggelan teh bisa dipengparkeun ku takisan-takisan. Galak pisan sia mah. Manggeus. Aing mah lain balad pajuang, tapi balad kumpeni deuleu. Ceuk sanaya hayang ngajudi kumaha mun ngajawabna sarupa kitu. Tapi sakitu jawabna geus dibalikeun si iket hideung mah angger we narajang. Malah mah ayeuna mah narajang teh ngadondoki ganggas. Gelo sugan sia mah. Dijawab kitu ambek. Dijawab ieu ambek. Jadi aing teh kudu ngajawab kumaha tuh? Ceuk sanaya keuheul. Ditempas kursi iket hideung teh bari masih keneh huthead. Karaing mah rek sia balad kumpeni rek balad pajuang. Dua anak oge bakal perangan sia. Barang ngadenge omongan si iket hideung sarupa kitungan celeukeut bae sanaya teh seuri. Sia. Ngadon seuri sia rek di podaran teh. Omong si iket hideung bangun anu nafsu dume asa dilalece. Atuh da sia mah meuni kabina-bina ka aing teh. Ngaku kitu salah, ngaku ieu oge angger salah. Nah kudu kumaha tuh? Ceuk sanaya bari masih keneh seuri. Lamun siang aku balad kumpeni ku aing di podaran. Tapi mun siang aku balad pajuang oge sarua ku aing di podaran. Heueuh nyaho tadi geus kitu katangan. Ngan anu aing teu ngarti manaha aing teu menang ku ka aku ka ditu ka dieu. Sabab aing teh duduluran Ki Mas Tanu. Mun sia balad kumpeni tangtu sia teh musuh aing. Tapi mun sia oge baladna pajuang oge sarua bakal jadi musuh aing. Sabab boh kumpeni boh pajuang kaki Mas Tanu mah geus ngamusuh. Bisi teh nyaho aing teh datang ti karatuan Sumedang Larang teh rek mantuan Ki Mas Tanu. Rek mantuan Ki Mas Tanu deuleu. Omong si iket hideung teh bari angger pasang kuda-kuda ku sabab masih keneh curiga ka sanaya. Ari geus nyaho kitu mah hate sanaya teh longsong. Ari kitu mah urang teh henteu kudu papaseaan, da boga maksud nu sarua. Tembal sanaya bari brek di ukisi jalan. Tapi ari si iket hideung mah bangun anu cangcaya kana kasanaya teh. Di Sumedang Larang aing mah asa tacan leubeungeun sia. Aing yakin sia teh lain urang ditu. Omong si iket hideung. Sombong teh menebeakeun ku sorangan. Nah dikira anu hayang ngajait nasib Ki Mas Tanu teh ukur urang Sumedang bae. Ceuk sanaya bari mencet irung tanda ngalece. Henteu sakumna urang Sumedang boga karep hayang nulungan Ki Mas Tanu. Tapi anu mapahek oge loba. Tapi teu kitu aing mah. Aing teh tunggal dulur jeung manehna. Aing yakin manehna teu boga niat culik ka kawasan dipikir ku balarea. Ceuk si iket hideung deui. Aing lain urang Sumedang Larang. Tapi jeung sia teh boga pamanggih anu sarua. Ki Mas Tanu teh tacantang teu boga dosa.
Atuh ku kituna ku aing derek dicait nasibna. Omong sanaya bari hatena ngarasa regreg dumeh ayeuna aya batur nu saha teh. Mangga heula aing mah can bisa percaya kana omongan sia. Lamun sia balad kumpeni lain, balad pajuang lain. Jadi naon atuh kadudukan sia? Katambah-tambah kapan ari lolobana urang priangan mah cecubna teh Ki Mas Tanu. Jadi mun sia teu pupuguh make arek ngajait nasib Ki Mas Tanu teh asa teu kaharti ku akal. Cek si Iket hideung neutupna masih kebaku kacuriga. Henteu kudu bingung, teu kudu cangcaya. Nu mata kami rek nulungan teh da kami mah nyaho kana pakarepan Ki Mas Tanu. Kami kungsi deukeut jeung manehna. Kungsi deukeut nya? Nya. Itu sababna kami mah kungsi jadi badegana. Kungsi milu digawe jeung manehna dina nyuk-curuk leuweung Pajajaran. Ceuk sanaya sajujurna. Jadi sia nyaho yen sabenerna Ki Mas Tanu teh henteu boga niat culika. Ceuk si Iket hideung neuteub seukeut. Sanaya ngahulang heula sajongjongan tapi ari geus kitu mah manehna teh unggeu. Ceuk pangrasa mah Ki Mas Tanu teh teu milu ka kumpeni. Ditempas ku si Iket hideung. Ceuk pangrasa aing kitu. Mun Ki Mas Tanu bilu ka kumpeni teh niatna saukur hayang jadi pangkat. Atuh nya naon mangpaatna make jeung mantuan perjuangan Kanjeng Haji Prawatasari segala rupa. Nya mending senang-senang we jeung kumpeni. Pangkat keraya di luhur. Harta nyampa. Benar. Kitu pisan anu kapikir kami oge. Jeung mun urang mikirna kitu, urang kudu boga sangkaan yen bisa jadi tiba heula ge Ki Mas Tanu mah aya di kalangan kumpeni teh. Maksudna lain jangka kepentingan pribadi, tapi jangka kepentingan rahayat priangan. Ceuk sanaya yakin. Atau bisa jadi deh Ki Mas Tanu anu aya di lingkungan kumpeni teh ngahajan dadunan parentah pajuang sejenna supaya Ki Mas Tanu bajuang di jero lingkungan kumpeni. Si Iket hideung meni siga anu leuwih yakin deui. Maksud anjeun Ki Mas Tanu teh bagian tina perjuangan rakyat priangan. Terus manehna ngahaja disulundupkeun ka lingkungan kumpeni. Ki Mas Tanu kudu digawe di lingkungan kumpeni, tapi sabenerna mah keur kapentingan rakyat priangan. Kitu ceuk sanaya milu ngira-ngira. Nya kitu pantasna teh. Walon si Iket hideung deui. Kira-kirana saha atuh anu jadi atasan Ki Mas Tanu teh? Omong sanaya bari ulang mikir. Moal mah Kanjeng Haji Prawatasari. Ceuk si Iket hideung. Ngadeng eta pangira kasugri sanaya teh curingha. Nya teu mustahil Ki Mas Tanu teh dicangkal ku kumpeni. Kusabab pasukan Kanjeng Haji Prawatasari nguwak ngawek di hareupeun irung kumpeni anu ngamarkas di parung angsana. Jadi asa mustahil mun Ki Mas Tanu teu nyaho pisan mah. Mustahil mun Ki Mas Tanu teu bisa merangan pisan mah. Ieu ukur nembongkeun yen Ki Mas Tanu teh ngilungan pasukan pajuang. Kitu sababna kumpeni langsung nyangkala Ki Mas Tanu. Nya bisa jadi gitu. Atuh kitu sababna urang ulah cangcaya ka Ki Mas Tanu. Hayu, urang tulungan ayeuna keneh. Ceuk sanaya bari cangka. Tapi tak sanaya tadi tongtak ku si Iket hideung dititah diuk deui. Mangke diuk heula sia. Har. Nah masih keneh cangcaya ka kami. Sanaya tuh genah ngarasa dicuriga bae. Aing mah kudu hati-hati neangan balan teh sabab teu eueuheun aya nu pura-pura rek nulungan Ki Mas Tanu padahal mah rek ngarogahala. Aing can percaya bener ka sia teh. Ceuk si Iket hideung. Kapan tadi geus disebutkeun yen kami teh kungsi deukeut jeung Ki Mas Tanu. Bisa jadi sia kungsi di lingkungan Ki Mas Tanu, tapi cantang tuh deukeut. Buah sia mah mata-mata. Naon pangana bisa ngajudu kitu? Sabab pangabisa sia sakitu hebatna. Asa mustahil jalma nu ngabogaan ilmu luhur ukur jadi badega Ki Mas Tanu. Omong si Iket hideung cangcaya. Sia teh tangtu mata-mata anu dikirim ku pajuangnya, anu cecep ku Ki Mas Tanunya. Ceuk si Iket hideung nuding.
Ngadenge eta panuding sanaya magis ngabarakatak seuri deui. Aing mah dari lo. Dari aing mah nyarita teh. Ceuk si ikat hideung tu genah sabab sanaya nyong serikeun. Kami mah seuri teh ku nasib diri. Tiba heula teh ngan dituding tukang hianat we. Dengekeun. Ku para pajuang kami ge sarua dituding tukang hianat. Sabab ku pajuang geus dianggap pilu ka kumpeni. Omong sanaya masih kene seuri. Saha tunggaran sia teh Jamros. Omong si ikat hideung dumeh beungeut sanaya Jamros ku janggot jeung kumis. Ngaran kami mah sanaya. Ngadenge eta ngaran si ikat hideung katingali menirwaseun pisan. Ngan teu we nepikeun kaluncat mah. Baruk sia teh nu katelana si sanaya teh. Belasan tahun kalarung aing ngungsi ngadenge sia teh cenah buron sabab ku itu ku ieu pada ngamusuhan. Bener kitu sia teh belu ka kumpeni. Omong si ikat hideung masih keneh kageteun. Sanayan teh ngajawab kajaban yang hel seuri. Teu sangka sia nu ulas-ulas tahun dibabari ku para pajuang teh aya keneh di kieuna. Ku aing mah sia teh geus dianggap tilem nerus bumi sabab mun hirup kudu kapanggih jeung bungkeulekan. Oh, kudu kapanggih bungkeulekan namun kojor kudu aya kuburanna. Nah kamana wae sia teh salela ieu abur-aburan teh. Ayeuna kakara teh jos ikat hideung teh seuri, tapi kitu geuning seurina oge seuri ngece. Sanaya oge anggar seuri keneh sanajan semuk keong. Kakara ayeuna sanggeus 11 tahun sanaya wani ngaku ngaran sabenerna ka jalma sejen. Nomat dakwani kitu teh dumeh bae si ikat hideung mah ngaku duluran ke Mas Tanu tur karasa sapamadegan jeung manehna ngeunaan pangajenna ka Mas Tanu. Nasib kami teh goreng pisan. Sarua gorengna jeung Mas Tanu. Nyaeta ku batur disamarutkeun jalma hianat. Sanaya ngareng haplungse. Tapi sia montong nyaruakeun maneh jeung Mas Tanu. Mas Tanu mah dituding jahat teh, cek urang politik. Dumeh beda pamadegan. Tapi ari sia mah geus dituding karaman, gawena teh maehan kaum pajuang. Sia teh geus maehan Kisanta, Sunjaya katut sakur pajuang sejena. Karena pola-pola sia anu kitu mah aing moal satuju ka sia teh. Ceuk si ikat hideung masih keneh ngajauhan sanaya. Hate sanaya teh ngulahek deui tetela geuning nasibnya masing boh Mas Tanu, boh manehna pada dipikang lewa ku para pajuang. Tapi ari kangewa ka manehna mah leuwih handap deui ajena. Kami teh hayang ngangles kana panuding batur. Tapi ayeuna mah henteu ngarasa boga bukti keur asongkeuneun. Cenah neuteuk beri mesem kasih ikat hideung. Maksud sia nah hirup sia oge sarua diparentah deungeun. Omong si ikat hideung neuteub seukeut ka sanaya. Sanaya malik neuteub. Nah ieu jalma teh daek kitu ngabandungan caritaan aing cenah. Rek percaya moal mun kami nyebutkeun yen kami salila ieu teh ukurkeun api tanah deungeun. Ditanya kitu si ikat hideung mah teu ngajawab nanaon. Atuh ku sebab kitu pok besanaya teh nyarita. Kisanta teh guru kami. Kacida teuing mun kami geus loba kahutangan budi. Kahutangan budi kudu jadi guru kolu milampahiana. Tapi si ikat hideung mah teu dihaminan ku si ikat hideung mah. Diantap we sanaya teh siga ngebamblam nyarita sorangan. Kami teu rumah samaehan mateni Kisanta. Kami ge teu rumah sama mateni Sunjaya. Ngan hese dianglesna. Dina perang campuli sieun leuweung Pajajaran nya harita teh keur aya di pihak kumpeni bareng jeung Mas Tanu. Omong sanaya bari didongengkeun yen harita teh kakarek balik nalungtik di leuweung Pajajaran bareng jeung rombongan Mas Tanu. Ari di sisieun leuweung rombongan kami teh dipegat-pegat ku pasukan Mas Kara. Nya timbul begalan pati. Bubuhan sakumaha balad kumpeni mah samak taku pakarang modern. Balad Mas Tara teh kasoran, Kisanta jeung Sunjaya nemahan pati.
nemahan pati dina perang campuh. Hartina lain lu kami sorangan. Kami henteu perang patutunggalan boh jeung Kisanta boh jeung Sunjaya. Omong sanaya panjang lebar. Sikat hideung angger tengah haminan. Ulah tumanya naon pangna kami make bilu ka kompeni. Sabab tujuan kami harita mah lain rek ulah ilu kana politik. Angot secara sadar rek ngagegedekeun permusuhan mah. Kami biluk teh kaki Mas Tanu ku hayangan nalungtik riwayat karuhun di Pajajaran. Ceuk sanaya deui. Nah hari sia aya patalina jeung karuhun Pajajaran gitu. Si ikat hideung ka karamilu carita. Ari ditanya kitu Mas sanaya teh anggur ngarengha. Rumasa sanajannya karuhun kami aya rambat kamalena jeung karuhun Pajajaran. Tapi karuhun kami mah jauh tina kecapujieun. Cenah buyut kami teh baladna Ki Jongjo abdi dalem pakuan Pajajaran anu geus hianat ka nagara. Sabab mangmukakeun lawang keur balad Banten anu rek ngalurug karaton pakuan Pajajaran. Buyut kami teh kacida dipikang ewakna kusasaha. Sababnya manehna pisan anu ngalantarankeun karaton pakuan Pajajaran burak. Omong sanaya bangun ngungun. Tapi ngadenge sanaya humandar kitu si ikat hideung mah ngadon seuri ngahehe. Ngadenge si ikat hideung seuri ayeuna giliran sanaya anu jamedud asa kasigeung. Kunaon make yang sirikeun? Nah aduh meh buyut kami jalma jahat jalma hianat teh. Sanaya teh suka dilalece. Ulah terus asa diece atuh. Aing mah serius teh asa lucu we ngadengena. Sia masih anu katibanan sial. Buyut sia hianat ayeuna sia dipitenah jadi jalma hianat. Si iket hideung seuri meni ngahaha meni genah. Ari sanaya mah beungeutna beuki kulawu ka Sugri. Basa beungeut sanaya kulawu si iket hideung teh geuwat nepakan tak-tak sanaya. Ulah marojeng jajang ulah ngarasa dihina dumeh boga karuhun itu deung hianat. Hianat jeung teh hianat eta mah ukur dipapantes jeung dipernahkeun kumaha cek kapentingan nu mireungeunna. Omong si iket hideung masih keneh nepakan tak-tak sanaya. Ngadenge caritaan si iket hideung kitu sanaya ngadoneuteub seukeut sabab acan ngarti kana leokna eta caritaan. Si iket hideung mah terus we cacarita. Buyut sia bisa jadi dituding hianat. Ku urang Pajajaran da ari ku urang Banten mah bakal dianggap pahlawan. Ceuk si iket hideung. Sanaya ngajenghok. Bakal dianggap pahlawannya. Nya. Sabab kapan buyut sia teh geus boga jasa mangmukakeun lawang saketeng pikeun balad Banten. Artina bisa na balad Banten ngarurut pakuan teh. Malah nepikeun ka bisa ngaruntageun teh balukar jasana buyut sia. Jadi kumaha henteu rek disebut pahlawan saumpama buyut sia sakitu gede jasana ka urang Banten. Ceuk si iket hideung deui. Tapi ngadenge eta pamadegan teh sanaya mah ukur ngahulang teu basa teh carita. Ningali sanaya ukur ngahulang sarupa kitu si iket hideung teh nyeleukeut seuri. Nah makanya serikeun sagala rupa. Ceuk sanaya rada tugeunah asa diseng-serikeun. Kami manyang serikeun teh kusabab teh sia katali kungku hiji kapentingan nyaeta kapentingan hayang boga kareueus ka Pajajaran. Coba lamun sia nempatkeun maneh aya di baladna Banten. Meureun moal kitu. Mun sia teh bilu ka Banten meureun bakal agul ka buyut sia teh. Bener teh cing, pamadegan aing. Ngadenge eta caritaan pikeun sakedapan mah sanaya teh ngahulang bari nyobaan nimbang-nimbang bener jeung salahna pamadegan si iket hideung. Tapi kusabab sanaya mah anggar ngahulang sigaan bingung atuh si iket hideung teh nuluykeun deui caritaanana. Eta mah geus kudratna manusa teh sok milih-milih asam rasa nya sok milih-milih rasa milih-milih rabi. Angot lamun geus didumasarkeun kana hiji kapentingan mah. Lamun manusia geus kitu polahna, nenjo alus jeung goreng, bager jeung jahat atawa bener jeung salah teh.
sok ditingali dina kumaha kapentingan urang. Contohna bae, mun sia ku aing digebug, sia pasti bakal nuding aing teh jalma jahat. Tapi mun aing ngarasa ngagebug sia teh mere hakaneun ka jalma nu parang ngaliwat. Angot manehna teh keur sumedang kalaparan, aing teh pasti bakal dianggap jalma bager, jalma bener jeung jalma hade-hate. Tuh, jalma nama angger we aing kene. Tapi pangajian ti batur mah rupa-rupa sabab anu ngajian aing teh didumasarkeun kana kapentingan manehna. Mun aing ngarugikeun tangtu dituding jahat, tapi mun aing nguntungkeun tangtu bakal dianggap bager. Kitu jeung kitu we saterusna. Omong si iket hideung cacaritaan mani panjang lebar ka Sugri. Sanaya unggeukan sabab ayeuna mimiti bisa maparah leokna palasipah anu dimaksud ku si iket hideung. Atuh upama kitu mah buyut kami teh si iket hideung motong kalimah, heueuh soal naha buyut sia aya ajenan jeung teu cek aing oge eta mah kumaha anu ngajenan ti lebah mana anu mireungeunna bae. Pikeun kadua kalina sanaya unggeukan deui. Nuhun kisilah. Sia geus mereka mandang nepikeun ka kami oge pamustungan mah bakal ngiker-ngiker ajen diri aya di mana sebenarnya kami teh. Cek sanaya manika cida ataheunana dumeh dipapagahan ku si iket hideung. Ningali sanaya bunga si iket hideung oge milu bunga. Alus pisan mun sia bisa ngartikeun caritaan kami bieu. Sabab mun nya kitu sia tangtu bakal bisa ngabebaskeun pikiran tina karudat. Mun sia boga pamadegan sarua kitu, sia teh bakal pasti sanggup ngayonan kahirupan anu kumaha bae. Moal lepes meer jeung moal salawasna ngarasa salah bae. Ngarasa diri salah teh memang alus supaya urang bisa nahan diri henteu boga pola sakama-kama. Tapi mun sagala pola urang dianggap salah bae ku sorangan, eta goreng sebab urang moal boga keyakinan dina nyorang kahirupan. Ceuk si iket hideung. Tatag. Nuhun kisilah. Ceuk sanaya unggeukan ku jalan kieu kami bakal maheutkeun diri pikeun nangtukeun hiji kayakinan. Ku rupa-rupa teh nimbangan kami teh geus ngarasa yen Kimas Tanu teh lain jalma dureksa. Atuh ku kituna kami bakal usaha satekah pola pikeun ngajahit kasalamatan Kimas Tanu. Cek sanaya tatag jeung kebek kurasa sumanget. Si iket hideung teh seuri bungah ningali sanaya nembongkeun sumanget rek nulungan Kimas Tanu. Ayo tuh, urang babarengan nulungan Kimas Tanu. Cek si iket hideung ngajak ingkah ti dinya. Sanaya oge geuwar cengkat bari nuturkeun si iket hideung anu geus ngalengkah miheulaan. Kasugri pamirsa, mitra kaum dangu anu mulia, urang cekapkeun dugi ka dieu heula pedaran carita dongeng Sunda Kang Gilang dina judul Silalatu Gunung Salak karya Aan Merdeka Permana. Urang tepang dangu di enjing di channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang, Gilang Kasna di channel. Wilujeng kantun Waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda.